nangis di pakidulan anu jalangkrung dina dadaunan rag-rag kana taneuh lalaunan nepi ka ngocor kawalungan kabul hasep katutup ku ibun jadi poek wayah rebun-rebun sok inggis ieu teh ngalamun tapi nyata tos lami mang taun-taun akar tangkal geus tibaralik jadi ciri deukeut ka balik cicing di luhur gunung Cungalik nepi ka ayeuna teu bisa malih.